Al-mubadziru jalma nu nambuhakeun harta, ngaur-ngaur harta anu henteu aya mangfaatna leuleutikanana model kitu nyeungeut petasan atawa pake ngadulang layangan eta mubazir nu kos kitu. Judi teu puguh di urang mah teu ilahar, di urang mah teu ilahar, tapi Bandung, Garut, Tasikmalaya buh ngadu langlayangan teh jutaan. Di urang teu. Garut ba paling-paling Garut aya nu ngaran ngadu langlayangan Garut. Di Jawa Barat ba Garut nomor kedua aya ngadu kitu naon karang-ngaranna teh eta nu baruleud teh muncang, ngadu muncang jutaan muncang diadukeun di dia mah moal nyaho muncang set ke diteundeun di luhur ke didedetkeun truk mana nu eleh mana nu menang. Muncang muncangna muncang anu aya keneh batokan geus neangan muncang anu bagus-bagus tungtung nama muncang sagarut jelema ka usad-usad ngadu muncang.